Bismillahirrahmanirrahim. Wasihru jeng haram sihir wahua jeng ari sihir tilugotan cek lugot masorfu sayi eta mengkolken hiji perkara anwajihi tina jalana itu perkara akur jiga iklabnya tahwilu sayi anwajihi. Wastilahan jeng ari sihir cek istilah ma muzawalatun nufusi eta narekahanana pirang-pirang nafsu al khobisati anu goreng. Biakwalin kalawan pirang-pirang ucapan wafalin jeng pirang-pirang pagawean yan sawanu kaluaran hatina itu muzawalah tenaon umurun pirang-pirang perkara khorikotun anu ngabedah lil adati kana adat. Wa madhabul ulama ijeng ari madhabna ulama eta anau sayasuna itu sihir tehakun eta tehak alias nyata. Walahu jeng eta tetap kana itu sihir teh hakikotun ari nyata. Khilapan barina nyulayaan dil mu'tazilati ka mu'tazilah. Hai sukolu sa kira-kira ngadawuh itu mu'tazilah. Anahu kana saya sunah itu sihir teh takhilun eta hayalan bayangannya. Watam wihun jeng carita palsu. Wanau jeng saya suna sihir tayak tulu eta maehan itu sihir wayam rodo jeng ngeringken maehken jeng ngeringken itu sihir wayam friko jeng misahken itu sihir wayam mau jeng ngehijikan itu sihir atau ngumpulkan itu sihir wagoyeru dalika jeng liana itu ya jemau. Watasiru dalika jeng arita sirna atawa tapakna itu sihir teminallah yata tetap digusti Allah ta'ala barina mahaluhur Allah wahuwa jeng ari itu sihir te kabiratun eta dosa gede. Inda Syafi'i munggu Imam Syafi'i wakuprun jeng ari sihir te eta manta kufur inda bakil aimati munggu hing sasesana pirang-pirang imam anu tilu. Jadi di kalangan a'imah anu opatnya ngan Imam Syafi'i wungkul anu ngehukuman bahwa sihir teh dosa gede anu sejana mah kufur gitu. Mun boga sihir teh yang kufur gitu. Wa huwa jeung ari kufrun teh mahmulun eta anu dimahmulkeun dipanteskeun alama natepan kana perkara iza taqoda di mana-mana nekatkeun si jalma. Taksirohu kana taksirna itu sihir kana tapakna itu sihir min goirillahi tinalian ti Allah mahmulna teh kadinyanya lamun teh emang geus nekadkeun bahwa sihir teh ah lain ti Allah ieu mah lain pagawean Allah. Payakunu maka bukti itu jalma teh kufron eta teh kufur bitipakin kalawan itifak imam anu opat. Berarti lamun teh mah nepi kakeun ah sihir teh ieu mah ladang sihir we itu napa kana teh taksirna teh lain pedah Allah maka eta mah kufur ceuk anu opat geungan lamun ya masih kena sihir teh oh itu nang Allah tapi apal ieu teh sihir maka ikhtilaf menurut Imam Syafi'i dosa gede menurut Imam Sasesana anu tilu eta mah kufur gitu. Wa amma idza taqada ta'ayya gening wa amma idza taqada jeung anapon di mana-mana nekadkeun si jalma anallaha kana saesuna Gusti Allah taala ajra eta nga berjalankeun itu Allah ada tahu kana adatna itu Allah bi khalqi umurin kalawan ngadamel pirang-pirang perkara inda qiraatil azaimi dina nalika maca kana pirang-pirang azimah tefalayak puru maka henteu kufur itu jalma. Kilapan barina nyulayaan litifakil mutazilati kana sepakatna mutazilah ala kufrihi kana ngupur kenana itu jalma. Ah iya mah geus galib maca kieu mah pasti we kitu. Nah eta mah teh kufur. Nyulayaan kana itifakna mutazilah. Afada parantos maedahkeun hukana itu falayak furu teh saha Suhaimi Imam Suhaimi wa Syarqawi sareng Imam Syarqawi.